Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Patepang deui dinten ieu dinten Senin kaping 18 Agustus 2025 dina surat Ibrahim ayat ke-12 na. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa malana jeung kunaon ari abdi sadayana Allah tawakkala 'ala Allah kunaon henteu tawakal ka Gusti Allah. Wa qad hadana padahal sanyana hadana geus dibere hidayah ieu ka abdi sadaya teh. Subulana bari dibere jalan anu lempeng anu bener jalan sabilillah. Sabab waktu sarita masih seueur gangguan umat kafir. Jadi ngalakukeun ibadah teh teu gampil mode ayeuna susah. Sabab seueur ancaman, seueur hujatan, seueur kadoliman jalma-jalma kafir di waktu sarita. Saterasna. Walanasbironna jeung sanyana ari urang teh geus sabar ieu teh sadayana ge. Alama adataitumuna tina naon perkara anu geus ngaganggu ka urang sadaya. Urang teh sabar tina gangguan ieu teh. Nah kunaon atuh ieu teh? Can aya kene hidayah ka jalma-jalma kafir. Wa 'alallahi jeung ka Allah hungkul fal yatawakkalil mutawakkilin, tawakalna jalma-jalma anu bertawakal. Jadi urang sadayana kudu tawakal teh saatosna ikhtiar, saatosna usaha tawakal 'ala Allah. Margi hirup urang mah di dunya duka moal 100 tahun, meme 100 tahun geus pindah alam ka alam nu langgeng anu saumur-umur teu aya batasna. Matak meupeukeur di dunya hayu urang tawakal ka Allah ulah tawakal ka nu sanes. Saterasna. Wa qala jeung nyadarita saha alladzina kafaru jalma-jalma nu kafir waktu sarita. Nyariosna ka saha li rasulihim ka utusanana ka rasul-rasulna ieu jalma-jalma. Bari ngancam pokna teh kieu lanuhrijannakum tangtuna kami bakal ngusir anjeun ngaluarkeun anjeun ya rasul cenah gitu min ardina tina muka bumi ieu ti kampung halaman kami ek diusir maneh mah kabeh oge cenah gitu. Para rasul atanapi rasul hiji rasul sadayana oge anu kira-kira ngaganggu kana agamana bade diusir. Saterasna la aula ta'uduna atawa kembali maneh fi millatina kana kepercayaan kami sadayana. Kembali kana menyembah berhala tapekong jeung kana sesembahan selain ti Allah. Heg cenah di dieu moal diusir ngan lamun rek nyembah Allah mah atawa rek ngarubah-rubah kana ibadah kami bakal diusir ku kami. Tapi para rasul henteu ngahiraukeun diabaikeun sabab manehna mah geus boga keyakinan fa'auha sabab geus ngawahyukeun ilaihim ka para rasul Allah kepercayaan geus kuat rasul mah rabbuhum tegasna pangeranana itu para rasul lamuhlikanna saur Allah tangtu dibinasakeun saha adzalimina jalma-jalma nu zalim. Jadi umat zalim pasti binasakeun. Para rasul mah santai we da gaduh backing Allah Subhanahu wa taala teu kudu bingung. Saterasna walanuskinannakum tangtuna jeung tangtuna bakal dibere tempat seken di mana fil ardi di muka bumi. Jadi tangtuna anjeun bakal dibere tempat engke di muka bumi mimba dihim saatosna dibinasakeun itu jalma-jalma anu musyrik anu kafir. Zalika ari itu kejadian liman khafa pikeun jalma-jalma anu sieun maqami hadirat kami saur Allah. Wa khafa jeung sieun itu jalma-jalma wa'idin tina ancaman kami. Saterasna wastaftahuna jeung memohon para rasul ka Gusti Allah ngadoa wa khabba jeung binasakeun ya Allah kullu saban-saban jabbarin anu sawenang-wenang jalma sawenang-wenang binasakeun ya Allah anidin jeung jalma anu keras kepala dina kasalahanana. Saterasna miwaraihi jeung di tukangeunana itu jalma-jalma nu zalim nu kafir jahannamu bakal dikepung ku neraka jahanam
wa yusqa jeung bakal dibere inuman mimmain tina cai sodidin anu campurnana anu hanyir anu panas anu teu aya kanemana pisan tah di neraka jahanam teh bakal disiksana teh leuwih dahsyat tibatan naon bae ge panasna neraka jahanam 70 kali panasna seuneu urang ge sakalian ngaduruk panas komo deui ieu neraka jahanam. Tah mugi urang sadayana sateu acan mulang ka alam anu panjang saaceuna ngalih alam ka alam anu akhirat anu salawasna anu kekal abadi urang di dunia hayu urang milarian bekal kanggo urang di ditu di akhirat nyaeta ku amal baik amal ma'ruf nahi mungkar pikeun urang sadayana sareng keluarga urang ku angpusakum wa ahlukum naron jaga anjeun kabeh jeung keluarga anjeun tina panasna seuneu neraka. Barakallahu li wa lakum mugi aya manfaatna dina dinten ieu kalian insyaallah enjing dilajengkeun deui dina ayat anu salajengna mugi aya manfaatna. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.